kira-kira pernah tuh sesalaman jeung kiri kencang. Cepat tah. Hati nak, lamun orang hayang keluarga orang dijadikan keluarga nu sakinah bawa warahmah ke ayah jalan orang kudu akur. Kasaluhunan orang kudu hormat, kasahandapan orang kudu nyaah terhadap sesama orang kudu silih asah, silih asih, silih asuh. Hati nak bapak ibu lamun orang keluarga orang hayang jadi keluarga nu sakinah bawa warahmah inti nak orang kudu daek ak. Kawin geus 5 taun teu wauh jeung mitoha-mitoha acan betul. Kadang-kadang ah. Betul. Ah, tempat tah cicing di imah ieu mah naon mitoha galak mintaan wae duit meureun siakna teu bisa ngatur. Makana ibu bapak hadirin sadayana.